Hayang naon? Hayang aya sinar ketika zikir teh supaya pleng bae aya seperti mencuri sinar. Tak meureun ngeunaheun. Tah mah sering terjadi ke jelema-jelema anu silsilah teu beres. Ketika zikir tak aya sinar engke ngomong, akulah Tuhanmu. Cak sinar, oh Tuhan sedang apa kamu? Jadi orang bisa ngobrol jeung Tuhan. Salah, lain eta zikir mah. Oh atuh hayang ketenangan bae sesuai dengan dina Al-Qur'anul Karim, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Hayang tenang bae zikir teh ka Gusti Allah. Salah. Lain kitu. Zikir mah hayang wusul ilallah, menemukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain hayang pencar jeung kagagahan, lain hayang dunia jeung kemewahan, lain hayang kitu cahaya-cahayaan, lain hayang kesejukan, lain. Zikir mah meninggalkan dunia menuju wusul ilallah Subhanahu wa ta'ala. Salah jelema zikir hayang ketenangan, lain. Ketika dibere ketenangan terasa ngeusan zikirna jageus manggih ketenangan, lain eta. Zikir mah hayang kapanggih jeung Allah, cuman ketika urang zikir nu lurus menuju Allah disatukangeun urang penca nuturkeun urang, dunia nuturkeun urang teu sengaja, cahaya berbagai cahaya nuturkeun urang, kesejukan aya lantaran wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Lamun maneh istiqomah bertariqah, istiqomah ka Gusti Allah, panceg ala tariqati Allah la asqainahum bakal ngucuran cai ma'an ghadaqa, cai anu terus ngalir, lain cai hujan, lain cai kali, tapi cai rahmat Allah anu ngalir ke setiap hati manusia. Aya nu aneh dina tahun ieu, urang Padang di ditu nyana keur cicing di sisi kali, tiba-tiba menemukan satu keindahan batin seperti kesurupan. Nyana terus-terusan kadulurna, antarkan saya ke Cilongok, antarkan saya ke Cilongok. Dulurna bingung, Cilongok itu mana? Padang kan ieu mah. Antarkan saya ke Cilongok. Lantaran seperti kesurupan, saudarana langsung nelpon ke Jakarta, di mana itu Cilongok? Cilongok itu kalau nggak salah cek dulurna itu di Pasar Kemis di Tangerang ada itu Cilongok. Coba dicek, diceklah ka dieu aya. Nah iya terus-terusan di Padang teh bawa saya ke Cilongok kesurupan anak. Lantaran teu katahan dibawalah ka dieu ka Cilongok. Kula mantes gariung, balik jam 12.30 nyana nungguan di dinya. Masih keneh seperti jelema kesurupan, tapi lila-lila truk cager. Begitu cager, saya aya ada Cilongok ya. Iya. Masya Allah, memang mau ada apa ini? Dibejakan mau ada haul. Haul siapa? Haul Tuan Syekh Abdul Qadir. Langsung nyana cerik, berarti saya dari sana ke sini diundang oleh Syekh Abdul Qadir. Sebab saya tidak tahu Cilongok, tapi saya kesurupan cak nyana. Tapi kesurupan, tapi meureun dihareup asana kasurupan kabeh meureun. Ja beda kadeleuna, bangun harengesan jasa. Sebab ieu kebo 19 di jam 7 beak. Lamun lain kasurupan naon? Masya Allah. Ti Padang datang ka dieu, ti Madura datang, di Jawa Timur datang, Ploso datang, terus Jawa Tengah. Komo urang dieu nama sekitar Tangerang. Endek naon lamun ditanya, hanya ingin mendapatkan cucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hayang zikir tah nu mantak ieu teh geus aya di bawah bendera la ilaha illallah. Urang teh geus maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cuman syahadat hartina saksi. Abdi uninga, abdi nekadkeun, abdi nyaksian teu aya pangeran nu wajib disembah kecuali Allah. Abdi uninga, abdi nekadkeun yen Kangjeng Nabi Muhammad eta adalah utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta ngaranna bersaksi. Datang ke mana coba ku urang dicek kesaksian urang. Lamun urang nyaritakeun sia nyaho ka Ki Zaid, nyaho, tapi ketika nyaho teu kagambar di jero hatena, saksi palsu nu kos kitu. Ketika urang nyaritakeun isya pangeran sia saha? Allah. Di mana ayana? Nyaho teuing. Aju sia teh cak saha eta pangeran Allah? Ma aing aing ngomong pangeran teh Allah. Tah ieu jelema nu kos kieu pinarakaeun. Atawa aya sia pangeran sia saha? Allah. Cak saha sia? Cak kiai. Habib ge aing ngomong cenah pangeran Allah. Tah lamun eueuh Habib nu ngomong mah meureun nya pangeranna patung meureun. Ieu ge picilakaeun. Syahadatna can kagambar, sedengkeun syaratna syahadat baqa usuratil musahad fi nafsil musahid. Tetepna gambar kagambar rupa nu disaksian ku urang di jero hate urang nu nyaksian. Ketika urang maca asyhadu an la ilaha illallah kudu kagambar sifat nu wajib di Allah 20, sifat nu mustahil di Gusti Allah aya 20, nu jaizna hiji, kudu kagambar. Sedangkan eta eueuh pelajaran kitu di SD, di SMP, di SMA eueuh, dek modar eueuh. Mantak lamun teu masantren deui cilaka sia mah sakola datang ke SMA dikerebekeun ka neraka, dijamin ku aing, cak aing ka neraka babarengan jeung camat. Lamun camat teu ngaji. Tapi camat urang mah make kopeahna ge mancrit bagus. Berarti ngaji sebab urang Sundanya nah. Tuh, si hade teu ngaji aing nyampaikeun ka sararia supaya di akhirat henteu kasalahan, nitah ngaji aing mah supaya nyaho ka pangeran. Bisi engke ditanya, "Hei Haji Uci, bulan siap tukang naon di dunia?" Magahan ngaji pernah henteu disampaikan bahwa sekolah SMP SMA bakal ka neraka? Pernah. Saha sakrina? Habib Salim. Aing mah babari baik aing diteangan ka di akhirat. Beb, sini. Pernah kan saya cerita? Iya pernah. Iya udah, selamat aing jeung Habib Salim ka sorga. Habib Rozak milu milu. Masya Allah. Iya syahadat. Lamun urang can kabayang eta ngaji. Teu kudu ka Cilongok ngajina, di Jakarta loba habaib, loba ustad, loba kiai. Tangerang di mana ta ajian. Tad sini, kenapa? Saya belum kenal Allah nih. Oh iya sini. Allah itu sifatnya berapa? Lupa saya juga. Oh, ustad bloon tah. Kok ustad bisa lupa gitu? Proposalnya belum turun nih. Ustad proposal mah pohoan ka sifat 20, bego tau ustad. Masya Allah, datang ka parohan gitu. Nah, ya syahadat kudu kagambar. Maka Kangjeng Nabi dakwah terus nyampaikan syahadat kalimatun thayyibah terus ke anak cucuna sampai ke zaman 461, yakni Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani lahir dari keturunan Kangjeng Nabi nya. Tadi geus dibacakeun manakibna. Begitu lahir tanggal 1 Ramadan nya nama geus teu daek nyusu puasa. Jadi anggeran di negeri Irak asal Syekh Abdul Qadir teu daek nyusu isuk-isuk berarti tanggal 1 Ramadan. Ti orok nya nama puasa, ti orok kuari ieu di urang kumisna sok bade kieu teu puasa. Sabalikna Syekh Abdul Qadir. Insyaallah. Terus Syekh Abdul Qadir gancang caritana be. Umur 12 tahun nyana mamawa sapi. Ngangon sapi milu cak sapi ma khuliqta li hadza ya Abdul Qadir. Maneh dijieun teh lain jang ngangon sapi ka aing sia mah. Sapi ngomong. Sapi ngomong ka Tuan Syekh Abdul Qadir umur 12 tahun. Urang mah umur 12 tahun kiih can lempeng. Kiih can lempeng. Bengkok keneh komo awewe mah iraha lempeng na meureun. Tah ieu Syekh Abdul Qadir 12 tahun. Sapi geus ngomong Masya Allah Karim. Tidinya bebeja ka mana mak? Kunaon? Sapi ngomong ka abdi cenah abdi mah lain jang ngangon sapi. Masya Allah cak mana? Haju deuk kumaha atuh kuari keneh mah abdi mah hayang masantren ka ditu ka Baghdad. Teu bisa katahan, diberelah oleh-oleh 40 dinar. Diteundeun di dieu di kaput. Berangkat hijinya sing bener anjeun teh ulah ngabohongnya. Mohon tengah perjalanan rabeg ngaranna aya begal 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 datang cokotan ku begal pasti tanya, "Hei budak, mau naon sia?" "Mawa duit cenah." "Sabaraha duit?" "40 dinar." "Potongan sia mau duit kos kitu." Moal. Teu percayaeun. Aya deui begal nu hiji deui. "Hei budak, mau naon sia?" "Mawa duit." "Sabaraha duit?" "40 dinar." "Loh, kos kitu mau duit." Unggal ditanya, Enggak ditanya bebeja, kabeh ngomong aya budak cenah eta ditanyana nerengteng bae. Heueuh puguh aing ge nanya. Heueuh puguh bebeja ka kepalana, dibawalah ku kepalana. Eh, saha sia ngaran? Abdul Qadir. Mau naon sia? Duit. Sabaraha duit? 40 dinar. Dina naon ditendena? Tah cek cenah. Coba kuari Habib Abdurrahman. Bib, bawa apa Bib? Caknya nah ada juga uang buat saya. Can kataekan. Kok mau Habib Rozak mah? Bib, bapak ada apa di peca? Ji Samsu ceknya. Musuh Amin Rais ya. Masya Allah. Nah, eta begal lain kuna naon aneh. Budak segede kitu kona lantang ieu henteu ngabohong ditanya ai sia ieu bisa bebeja kieu aing mah can nyorang bebeja setiap nu dibegal ku aing can nyorang terang-terangan kok sia terang-terang amat ieu meunang pituah ti ti emak kumaha cak emak sia cak emak kula isuk-isuk nonton TV cenah sia nya sore nonton TV nya mentak aing blon sarua jeung emak aing tah eta mah orang Cikupa nu kos kitu aju ku ari ngarembet ka Cilongok malah gedean di Cilongok tipina. Boga emak teh tah deuleu emak Syekh Abdul Qadir ceng ulah ngabohongnya mun aya nanaon bebeja Masya Allah indah cak begal teh sia ka emak bae nurut komo ka pangeran meureunana aing mah boro-boro ka emak ka pangeran ge ieu geus teu nurut sia di ka mana ieu ceng rek ka Baghdad rek naon rek masantren eta kadi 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 ceng dieu naon kula rek milu bae milu ka mana cek garong si milu milu cek kula milu masantren atuh teu nanaon sok heula maca syahadat heula di syahadatan di dinya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dibeat ku Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir na umur 12 tahun geus ngabeat eta naon begal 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 jumlahna 100 milu masantren ngan tengah perjalanan lantaran kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir maka nyana titah terus ke pesantren Ki Hamad Dabas titah ti heula lantaran nyana mah titah tapa ku Syekh Abdul ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam eta nu 100 teh begal jadi wali kabeh aing mah babari teh jadi walinya heuh ya camat nuturkeun aing teu jadi jadi wali kadanan jadi wali jadi santri atuh bupati wau jeung aing teu jadi santri komo gubernur mah ngan aya presiden geus ngabisik-bisik ka kula Ki Uci supaya mimpin zikir di istana atau saya katanya ke Cilongok saya pingin jadi santrinya Ki Uci. Ai presiden hayang jadi santri ai RT henteu. Bingung aing mah luhuran mananya presiden jeung RT nya. Coba mun presiden ka sorga ai RT ka neraka aja kumaha coba ayo. Ya Allah, Hanas RT teu digaji, Hanas ka neraka rugi 14 tah kos. Tapi RT Cilongok mah ka sorga kabeh. Lantaran nyana ngabangun masjid ya hasil RT ya. Mentak luar biasa teh, geura paraes ya teh. Ka sorga kajen kumaha ge. Cak RT ulah atuh. Geus atuh nu kolot bae ti heula atuh nya. Kabeneran nu pangkolotna Habib Bro. Insyaallah. Iyalah syahadah. Nu matak syahadah dina ilmu thariqah kabagi dua. Aya syahadah muayyanah, sekedar mengetahui sifat yang wajib terhadap Gusti Allah, sifat yang mustahil terhadap Allah, sifat yang jaiz terhadap Allah. Ketika kita membaca syahadat tidak tergambar Allahnya tapi nu kagambar syariatna, salatna, puasana, zakatna, hajina. Sakitu ge lumayan tah ngambe ujianana ka babau sorga. Ai ka sorgana macan puguh ngambe-ngambe atuh. Tak ku sakitu ge geus alhamdulillah ngan muayanah. Tidinya terus Syekh Abdul Qadir dididik ku Kangjeng Nabi Khadir alaihissalam, ceng cicing di dieu nya. Lamun kula encan ka dieu aceng ulah ka mamana, muhun mangga wiridna naon abdi? Wiridna la ilaha illallah. Sakitu we. Sesuai jeung aturanana ti Kangjeng Nabi Khadir alaihissalam dipraktekkeun. Setahun sekali datang ke Indit, setahun sekali datang ke Indit, 3 tahun dididik ku Kangjeng Nabi Khadir alaihis salam. Cek Kangjeng Nabi Khadir geus cukup maneh geura ka kota ka negeri Baghdad. Jadi asup ka Baghdad geus jadi waliyun min auliyail Lah ya Allah ya Rabbi, langsung guruna Kangjeng Nabi Khidir alaihissalam. Mentak kamari ge aya nu nyekelan tasbih bae gede jasa. Kukula ditanya, "Aisyah orang mana?" "Orang pondok," cek teh. "Guru sia saha ieu nasbih bae?" "Hidir." "Hidir mana?" "Tukang lauk." Budak padu hidir bae. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi Khidir alaihis salam. Teruslah sakumaha dunina manakib ieu keistimewaan jeung kakaromahan Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Di antarana nyana geus teu dahar 40 poe 40 peuting, terus cicing di hareupeun masjid merasakeun lapar jeung dahaga anu luar biasa. Jol bae aya jelema ngadeukeutan, ditanya, "Anjeun sangaran?" "Abdul Qadir." "Kula keur neangan anjeun." "Ai kitu, anjeun ti mana?" "Ti kampung maneh ieu teh, katitipan ku emak, titah mere duit ieu." "Nya kitu nya, kumaha kaayaan di ditu?" "Alhamdulillahirabbil alamin." "Tah ieu mah dititipkeun we ka anjeun ieu duit ti emak." "Embung," cek "bawa deui ka ditu ka emak, kula mah teu perlu duit." Geus dahaga jeung lapar dibere duit dititipan ku emak, bikeun deui bae ka emak. Percis kos urang Cilongok mun dibere duit ku emak teh, "Mah, ulah sakieu atuh, sawah bae jual mah." Jauh amat jeung Syekh Abdul Qadir. Dibere ku emak teh sakitu laparna, embung endahan titah ngajual sawah. Cak mana pan enggeus sawah nu itu dijual ku sia atuh kabeh bae mah. Aju urang ka dituna ka mana atuh, kumaha Allah bae eta ngomong, kumaha Allah amis amat sawah dijual. Tapi eta lain urang Cilongok asli, eta teh pindahan ti Cisoka. Itulah bersyariat syahadatna naik kuari syahadatna syahadat hakikat, syahadat anu bener-bener katingali zat Allah. Lamun nyaritakeun katingali zat Allah teh teu kaharti ku urang mah, lantaran zat Allah mah moal bisa katingali ku mata ieu, tapi ku mata batin mah katingali, lantaran mata batin mah cekas, mata batin mah caang, mata ieu mah keterbatasan hanya sakieu urang dedelean. Tapi ketika urang boga bebene di Bandung sanajan keur ngaji kuari kadedeleukeun bae biwirna jeung hunungna di dieu. Eta lah mata batin urang geus deuleuan jam bae aing SMS-an ieu jeung urang Bandung teh. Eta mata batin kadeuleu Bandung eta keur carita totololan. Kuari rodail rodail piceun bersih sesuai jeung aturan-aturan dina thariqah. Lantaran syariat adalah tathirul badan, thariqat adalah tathirul qalbi, hakikat adalah buah daripada tathirul qalbi. Ketika jelema ieu geus bersih batinna pasti moal hayang rerejengan jeung jelema. Wauh jeung presiden teu hayang, naon hartina presiden sih ja isuk ge bakal modar. Jeung menteri atuh da naonan babarengan jeung menteri, jeung gubernur teu hayang. Dibere cenah atuh ku bupati jang naon duit. Sugan atuh ku camat, komo ku camat, mere ge tilok ka batur ka kula mah osok. Ja coba di nu beunghar atuh ja bakal paeh nu beunghar. Ka mana tuh ka nu maha baqo, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Singkatna bae moal kaharti jelema nu geus deket ka Allah mah, lantaran nyana mah cicing bae di jero kamar. Mantak hiji waktu sarua bahasa Siti Robiatul Adawiyah jeung Syekh Abdul Qadir. Siti Robiatul Adawiyah di jero kamar bae teu kaluar-luar, Syekh Abdul Qadir ge kitu di jero kamar bae. Cak babaturan-babaturanana, "Abdul Qadir, kulan." Keur di jandela keur kieu bae Syekh Abdul Qadir teh aya. Ye, dunia rame, teu nyaho kitu anjeun. Aya HP. Geus make 3G HP na, Habib apa tuh bawanya? Geus zaman satelit ku ieu mah Abdul Qadir. Di deuleu tuh di Karangbolong. Tuh tingali tuh sesa tsunami. Tingali di Jakarta. Tingali di berbagai tempat rekreasi. Teu kudu jauh-jauh lah, ka Jati bae ge aya nelayan di dinya. Besi hayang nu dempok, nu denok di dinya aya. Habib bae ngadoa zawini denokan zani di denokan. Atuh teu kudu jauh-jauh ka nelayan bae, Bib. Tah, Eta teh dibibita ku babaturan, "Hai Abdul Qadir, ayo keluar yuk, urang ulin rekreasi. Modal aya di aing. Hayang dahar di mana, restoran mana, hayang inum di restoran mana, hayang happy happy di nightclub mana, hayang di hotel mana, hayu. Ieu teh ciptaan Allah, hayu urang nikmati." Cek Syekh Abdul Qadir, "Sia teu nyaho, maningan sia hiu ka aing. Hayu sia milu jeung aing. Di jero kamar teh aya hiji kaindahan nu sia teu nyaho." Di mana mah di kamar aya kaindahan? Lamun sia indah teh makhlukna, aing mah di jero kamar jeung kholikna. Aing sia ngajakan ka pantai, ngajakan ka hotel, ngajakan ka nightclub dan lain sebagainya. Hanya kamu plase tama kos kitu mah, lalagaan. Aing mah jeung nu nyieun eta, jeung Allah ayana di jero kamar aing. Ketika aing zikir la ilaha illallah, terasa innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum, bareng jeung Gusti Allah nu nyieun gunung, nyieun langit, anu nyieun dunia babarengan jeung aing. Sia ngan sakadar bareng jeung pantai atau mungkin jeung wanita molek dan cantik. Aing mah jeung nu nyieun pantai, nu nyieun gunung, nu nyieun langit jeung bumi, dunia jadi sorga di aing mah. Mun teu percaya, yuk ka kamar aing. Diajak eta teh budak, coba mana, coba keindahan di kamar. Diasupkeun ka kamar, manya nu kos kieu indah. Teu kaharti. Nu mantak di pondok pasantren jelema bararetah sup ka pasantren, tadina kuru ngan 25 kilo, menang 3 bulan jadi sekintal setengah. Kunaon sia hiji delintuh indah cara di pondok mah. Kan bisa jadi indah kitu, masak biasa bae dipasak. Ih bolon beureun. Tinjahun keindahan pondok pesantren nikmat luar biasa. Eta si kiaina kok betah amat sih, sakadar ti imah ka majlis ka masjid, ti imah ka majlis ka masjid. Kadang-kadang lah embung ye jeung santri ge hayang di jero imah bae. Kok indah amat? Pasti aya sesuatu anu batur teu nyahoeun di jero kamar teh, ternyata aya pamajikanan. Seuri. Ya memeh hakikat pamajikan heula tuh. Nah iyalah, ternyata di jero kamar teh aya satu keindahan nu batur teu nyaho. Anakna ge teu nyaho, pamajikanna ge teu nyaho. Babaturanna hanya jeung tasbih doang. Ieu teh merupakan suatu alat. Cek Imam Syarif Siri Sikti mah kula mah maot teh ieu tasbih teh hayang di leungeun kula. Lantaran ieu lah nu ngawusulkeun ka kula. Diganti ku ari ku Habib Rozak mah ulah make tasbih cenah. Make naon atuh? Tah nu sok di Tanjung Priuk teh nu cetrek cetrek cetrek. Paranti naon eta? Eta mah paranti ngitungan karung Haji Pendi. Teu lain tasbih tah kos kitu. Aya maunatan kos kitu. Ulah diganti Bib, hati-hati. Habib jangan suka pakai yang putih itu, yang kotrek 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 kotrek. Nggak ada itu di kitabnya. Nanti saya jelaskan tasbih ini ada sanadnya, nggak sembarangan. Nggak sembarangan. Mentok Habib loba nu ngajualan koka Kalimantan. Barang ditilik-tilik eta mah tangkalangbo. Nah iyalah, syahadat luar biasa. Ketika geus datang bah nikmatna. Neuleuh batur jelema lulumpangan isuk-isuk nu ka kantor, nu ka pasar, anu berbagai cara ka mana. Seuri bae lantaran keindahan ternyata aya di jero kamar. Hanya ingin menyampaikan, wahai umat, hati-hatilah. Anu tahapanana baru syariat, yuk urang laksanakeun syariat. Ketika geus sedang ibadah teh harus berthariqah, carilah guru untuk meningkatkan ibadah kepada Allah. Ketika geus menemukan satu keindahan ladzat, maka simpanlah baik-baik. Sebab nyaritakeun kumaha ge sulit ieu mah rasa. Malam yadzuk lam yadri. Orang yang tidak merasakan tidak akan tahu. Yang tahu hanya orang yang merasakan saja. Maka aya hiji metode lain hiji bae, lain qadiriyah bae, lain naqsabandiyah, itu mah dipadukeun qadiriyah wan naqsabandiyah, aya Ghazaliyah, aya Utsmaniyah, kemudian aya Husainiyah, aya Satoriyah dan lain sebagai sebagainya. Ulah-ulah qadiriyah wan naqsabandiyah nu sok kukula dicaritakeun ye zikir hiji zikirna Satoriyah 11 bae. Dina thariqah diperlukeun silsilah mutabaroh. Lantaran loba thariqah thariqah anu menyimpang. Sehingga diayakeun muktamar thariqah di Indonesia dari berbagai thariqah untuk mengecek apakah thariqah ieu teh muktabaroh atau tidak. Lain di Indonesia bae, di Mesir, di Irak, di Iran, di Arab Saudi, sadunia thariqah teh aya silsilah. Bisa bae urang meuli silsilah atau menang nimu di jalan, tapi aya aturan-aturan mainna. Silsilah mah gampang, kuari ge ditiru pakai HP, dicatat, bisa datang ka imah kurang dihadiahan, mulai ti abah kula ka guruna asana menang 5 bae ge bakal aya anu seuri di dinya. Ulah kaget lamun macaan silsilah kos kitu, batak ulah tah mah sakadar bahwa thariqah membutuhkan sanad anu muktabar. Tapi urang tertarik beunang ka thariqah, ngan ngahaja-haja mah urang totorikatan ulah. Sebab lamun totorikatan engkena ka dituna sok make gelang bahar nu gede. Iket cara Habib Rojak. Tapi iketna menang ti Irak eta. Dan lain sebagainya. Nah, ieu akibat dari penyimpangan-penyimpangan sanad jeung silsilah, maka kadieuna engke loba anu kasurupan-kasurupan. Zikir teh untuk menemui Allah, wusul ilallah. Dina niat anu wusul ka Allah engke bakal manggihan rupa-rupa kanikmatan. Ketika zikir eueuh guruna bakal bahaya. Sebab zikir lamun kurang diamati di kulon aya anu ngembangkeun zikir tapi balukar tina zikir kana pencaci karet. Zikir ieu adalah zikir cisoka. Tina zikir teh da kapenca lain jurusan. Teu kudu make penca-pencaan zikir mah. Hayang belajar penca ke Habib Abdurrahman. Deuleu awakna ge sakitu sterekna, teu kudu make penca, disintrek ge paeh jelema. Iyalah zikir. Aya deui zikir. Zikir teh kok aneh. Melalui zikir iyalah supaya ngadatangkeun dunia, hayang kabeli Mercy, hayang boga perusahaan, mungkin boga PT, belah dieuna hayang kawin deui. Melalui zikir teh ieu teh ngundang dunia. Jauh zikir kos kitu mah. Salah eta zikir anu teu bersanad modal kos kitu. Aya deui zikir teh hayang manggihan cahaya. Nu matak loba kamari ieu ge nu zikir bae di Karawang aku nabi. Aing mah teresep jasa aya nabi urang Karawang. Ya Allah ya Rabbi. Kamari ieu aya deui nu ngaku nabi urang Kalideres. Ja urang mah jore amat. Siapa nabi kamu? Nabi pulang. Orang mana? Kalideres. Ya Allah ya Rabbi. Atau mendingan kali angke sakali. Nabi orang Lampung, nabi ah geus nabi mah la nabi ya ba'di cek Kangjeng Nabi. Terakhir nabi urang adalah junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah zikirna lantaran hayang dunia. Ah cenah ieu mah penca lain, kagagahan lain, dunia lain. Hayang naon? Hayang aya sinar. Ketika zikir teh supaya pleng bae aya seperti mencuri sinar tak meureun ngeunaheun. Tah mah sering terjadi ke jelema-jelema anu silsilah teu beres. Ketika zikir tak aya sinar engke ngomong, akulah Tuhanmu. Cak sinar, oh Tuhan sedang apa kamu? Jadi orang bisa ngobrol jeung Tuhan. Salah lain eta zikir mah. Oh atuh hayang ketenangan bae sesuai dengan dina Al-Qur'anul Karim, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Hayang tenang bae zikir teh ka Gusti Allah. Salah. Lain kitu. Zikir mah hayang wusul ilallah, menemukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain hayang penca jeung kagagahan, lain hayang dunia jeung kemewahan, lain hayang kitu cahaya-cahayaan, lain hayang kesejukan, lain. Zikir mah meninggalkan dunia menuju wusul ilallah Subhanahu wa ta'ala. Salah jelema zikir hayang ketenangan lain. Ketika dibere ketenangan terasa ngeusan zikirna jageus manggih ketenangan lain eta. Zikir mah hayang kapanggih jeung Allah, cuman ketika urang zikir do lurus menuju Allah disatukan urang penca nuturkeun urang, dunia nuturkeun urang teu sengaja, cahaya berbagai cahaya nuturkeun urang, kesejukan aya lantaran wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Lamun maneh istiqomah bertariqah, istiqomah ka Gusti Allah, panceg ala tariqati Allah la asqainahum bakal ngucuran cai ma'an ghadaqa, cai anu terus ngalir, lain cai hujan, lain cai kali, tapi cai rahmat Allah anu ngalir ke setiap hati manusia. Aya nu aneh dina taun ieu, urang Padang di ditu nyana keur cicing di sisi kali, tiba-tiba menemukan satu keindahan batin seperti kesurupan. Nyana terus-terusan kadulurna, antarkan saya ke Cilongok, antarkan saya ke Cilongok. Dulurna bingung, Cilongok itu mana? Padang ka dieu mah. Antarkan saya ke Cilongok. Lantaran seperti kesurupan, saudarana langsung nelpon ke Jakarta, di mana itu Cilongok? Cilongok itu kalau nggak salah cek dulurna itu di Pasar Kemis di Tangerang ada itu Cilongok. Coba dicek, diceklah ka dieu aya. Nah iya terus-terusan di Padang teh bawa saya ke Cilongok kesurupan anak. Lantaran teu katahan dibawalah ka dieu ka Cilongok. Kula mantes gariung, balik jam 12.30 nyana nungguan di dinya. Masih keneh seperti jelema kesurupan, tapi lila-lila truk cager. Begitu cager, saya aya dari Cilongok ya. Iya. Masya Allah, memang mau ada apa ini? Dibejakan mau ada haul. Haul siapa? Haul Tuan Syekh Abdul Qadir. Langsung nyana ceurik, berarti saya dari sana ke sini diundang oleh Syekh Abdul Qadir. Sebab saya tidak tahu Cilongok, tapi saya kesurupan cak nyana. Tapi kesurupan, tapi meureun dihareup asana kasurupan kabeh meureun. Ja beda kadeleuna, bangun harengesan jasa. Sebab ieu kebo 19 di jam 7 beak. Lamun lain kasurupan naon? Masya Allah. Ti Padang datang ka dieu, ti Madura datang, di Jawa Timur datang, Ploso datang, terus Jawa Tengah. Komo urang dieu nama sekitar Tangerang. Endek naon lamun ditanya, hanya ingin mendapatkan cucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hayang zikir tah nu mantak ieu teh geus aya di bawah bendera la ilaha illallah. Urang teh geus maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cuman syahadat hartina saksi. Abdi uninga, abdi nekadkeun, abdi nyaksian teu aya pangeran nu wajib disembah kecuali Allah. Abdi uninga, abdi nekadkeun yen Kangjeng Nabi Muhammad eta adalah utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta ngaranna bersaksi. Datang ke mana coba ku urang dicek kesaksian urang. Lamun urang nyaritakeun sia nyaho ka Ki Zaid, nyaho, tapi ketika nyaho teu kagambar di jero hatena, saksi palsu nu kos kitu. Ketika urang nyaritakeun isya pangeran sia saha? Allah. Di mana ayana? Nyaho teuing. Aju sia teh cak saha eta pangeran Allah? Ma aing, aing ngomong pangeran teh Allah. Tah ieu jelema nu kos kieu pinarakaeun. Atau aya sia pangeran sia saha? Allah. Cak saha sia? Cak kiai. Habib ge aing ngomong cenah pangeran Allah. Tah lamun eueuh Habib nu ngomong mah meureun nya pangeranna patung meureun. Ieu ge picilakaeun. Syahadatna can kagambar, sedengkeun syaratna syahadat baqa usuratil musahad fi nafsil musahid. Tetepna gambar kagambar rupa nu disaksian ku urang di jero hate urang nu nyaksian. Ketika urang maca asyhadu an la ilaha illallah kudu kagambar sifat nu wajib di Allah 20, sifat nu mustahil di Gusti Allah aya 20, nu jaizna hiji, kudu kagambar. Sedengkeun eta eueuh pelajaran kitu di SD, di SMP, di SMA eueuh, dek modar eueuh. Mantak lamun teu masantren deui cilaka sia mah sakola datang ka SMA dikerebekeun ka neraka, dijamin ku aing, cak aing ka neraka babarengan jeung camat. Lamun camat teh ngaji. Tapi camat urang mah make kopeahna ge mancrit bagus. Berarti ngaji sebab urang Sundanya nah. Tuh, da si hade teu ngaji aing nyampekeun ka sararia supaya di akhirat henteu kasalahan, nitah ngaji aing mah supaya nyaho ka pangeran. Bisi engke ditanya, "Hei Haji Uci, bulan siap tukang naon di dunia?" Magahan ngaji pernah henteu disampaikan bahwa sekolah SMP SMA bakal ka neraka? Pernah. Saha sakrina? Habib Salim. Aing mah babari baik aing diteangan ka di akhirat. Beb, sini. Pernah kan saya cerita? Iya pernah. Iya udah selamat aing jeung Habib Salim ka sorga. Habib Rozak milu milu. Masya Allah. Iya syahadah. Lamun urang can kabayang eta ngaji. Teu kudu ka Cilongok ngajina, di Jakarta loba habaib, loba ustad, loba kiai. Tangerang di mana ta ajian. Tad sini, kenapa? Saya belum kenal Allah nih. Oh iya sini. Allah itu sifatnya berapa? Lupa saya juga. Oh, Ustaz bloon dah. Kok Ustaz bisa lupa gitu? Proposalnya belum turun nih. Ustaz proposal mah pohoan ka sifat 20 bego tau Ustaz. Masya Allah datang ka parohan gitu. Da ieu syahadat kudu kagambar. Maka Kangjeng Nabi dakwah terus nyampaikan syahadat kalimatun thayyibah terus ke anak cucuna sampai ke zaman 461 yakni Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani lahir dari keturunan Kangjeng Nabi nya. Tadi geus dibacakeun manakibna. Begitu lahir tanggal 1 Ramadan nya nama geus teu daek nyusu puasa. Jadi anggeran di negeri Irak asal Syekh Abdul Qadir teu daek nyusu isuk-isuk berarti tanggal 1 Ramadan. Tiorok nya nama puasa, tiorok kuari ieu di urang kumisna sok bade kieu teu puasa. Sabalikna Syekh Abdul Qadir. Insyaallah. Terus Syekh Abdul Qadir gancang caritana be. Umur 12 tahun nyana mamawa sapi. Ngangon sapi milu cak sapi ma khuliqta li hadza ya Abdul Qadir. Maneh dijieun teh lain jang ngangon sapi ka aing sia mah. Sapi ngomong. Sapi ngomong ka Tuan Syekh Abdul Qadir umur 12 tahun. Urang mah umur 12 tahun kiih can lempeng. Kiih can lempeng. Bengkok keneh komo awewe mah iraha lempeng na meureun. Tah ieu Syekh Abdul Qadir 12 tahun. Sapi geus ngomong Masya Allah Karim. Tidinya bebeja ka mana mak? Kunaon? Sapi ngomong ka abdi cenah abdi mah lain jang ngangon sapi. Masya Allah cak mana? Haju deuk kumaha atuh kuari keneh mah abdi mah hayang masantren ka ditu ka Baghdad. Teu bisa katahan, diberelah oleh-oleh 40 dinar. Diteundeun di dieu di kaput. Berangkat hijinya sing bener anjeun teh ulah ngabohongnya. Muhun tengah perjalanan rabeg ngaranna aya begal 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 datang cokotan ku begal pasti tanya, "Hei budak, mau naon sia?" "Mawa duit cenah." "Sabaraha duit?" "40 dinar." "Potongan sia mau duit kos kitu." Moal. Teu percayaeun. Aya deui begal nu hiji deui. "Hei budak, mau naon sia?" "Mawa duit." "Sabaraha duit?" "40 dinar." "Lah, kos kitu mau duit." Unggal ditanya bebeja, kabeh ngomong aya budak cenah eta ditanyana narengteng bae. Heueuh pugu aing ge nanya. Heueuh pugu bebeja ka kepalana, dibawalah ku kepalana. "Hei, saha sia ngaran?" "Abdul Qadir." "Mau naon sia?" "Duit." "Sabaraha duit?" "40 dinar." "Dina naon ditendeuna?" Tah cek nya. Coba kuari Habib Abdurrahman. "Bib, bawa apa, Bib?" Caknya nah ada juga uang buat saya. Can kataekan. Kok mau Habib Rozak mah? "Bib, bapak ada apa di peca?" "Ji Samsu," ceknya. Musuh Amin Rais ya. Masya Allah. Nah, eta begal lain kuna naon aneh. Budak segede kitu kona lantang ieu henteu ngabohong ditanya, "Ai sia ieu bisa bebeja kieu?" Aing mah can nyorang bebeja. Setiap nu dibegal ku aing can nyorang terang-terangan. Kok sia terang-terang amat ieu meunang pituah ti ti emak. Kumaha cak emak sia? Cak emak kula isuk-isuk nonton TV cenah sia nya. Sore nonton TV-nya. Mentak aing blon sarua jeung emak aing. Tah eta mah orang Cikupa nu kos kitu. Aju kuari ngarembet ka Cilongok. Malah gedean di Cilongok TV-na. Boga emak teh tah deuleu emak Syekh Abdul Qadir, ceng ulah ngabohongnya, mun aya nanaon bebeja. Masya Allah indah. Cak begal teh sia ka emak bae nurut komo ka pangeran meureunana. Aing mah boro-boro ka emak ka pangeran ge ieu geus teu nurut. Sia di ka mana ieu ceng? Rek ka Baghdad, rek naon? Rek masantren. Eta kadi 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 ceng dieu naon kula rek milu bae. Milu ka mana cek ieu? Garong si milu. Milu cek ieu kula milu masantren. Atuh teu nanaon. Sok heula maca syahadat heula, di syahadatan di dinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dibeat ku Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir na umur 12 tahun geus ngabeat eta naon begal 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 jumlahna 100 milu masantren. Ngan tengah perjalanan lantaran kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir, maka nyana titah terus ke pesantren Kiai Hamad Dabas, titah ti heula lantaran nyana mah titah tapa ku Syekh Abdul ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Eta nu 100 teh begal jadi wali kabeh. Aing mah babari teh jadi walinya. Heuh, ya camat nuturkeun aing teu jadi jadi wali. Kadanan jadi wali jadi santri atuh. Bupati wau jeung aing teu jadi santri. Komo gubernur mah. Ngan aya presiden geus ngabisik-bisik ka kula. Ki Uci supaya mimpin zikir di istana atau saya katanya ke Cilongok, saya pingin jadi santrinya Ki Uci. Ai presiden hayang jadi santri, ai RT henteu. Bingung aing mah. Luhuran mananya presiden jeung RT-nya? Coba mun presiden ka sorga ai RT ka neraka aja kumaha coba ayo. Ya Allah, hanas RT teu digaji, hanas ka neraka, rugi 14 tah kos. Tapi RT Cilongok mah ka sorga kabeh. Lantaran nyana ngabangun masjid ya hasil RT ya. Mentak luar biasa teh, geura paraes ya teh. Ka sorga kajian kumaha ge. Cak RT ulah atuh. Geus atuh nu kolot bae ti heula atuh nya. Kabeneran nu pangkolotna abi bro. Insyaallah. Iyalah syahadah. Nu matak syahadah dina ilmu thariqah kabagi dua. Aya syahadah muayyanah, sekedar mengetahui sifat yang wajib terhadap Gusti Allah, sifat yang mustahil terhadap Allah, sifat yang jaiz terhadap Allah. Ketika kita membaca syahadat tidak tergambar Allahnya, tapi nu kagambar syariatna, salatna, puasana, zakatna, hajina. Sakitu ge lumayan tah ngambe ujianana ka babau sorga. Ai ka sorgana macan puguh ngambe-ngambe atuh. Tak ku sakitu ge geus alhamdulillah ngan muayana. Tidinya terus Syekh Abdul Qadir dididik ku Kanjeng Nabi Khadir alaihissalam, ceng cicing di dieu nya. Lamun kula encan ka dieu aceng ulah ka mamana, muhun mangga wiridna naon abdi? Wiridna la ilaha illallah. Sakitu we. Sesuai jeung aturanana ti Kangjeng Nabi Khadir alaihissalam dipraktekkeun. Setahun sekali datang ke Indit, setahun sekali datang ke Indit, 3 tahun dididik ku Kangjeng Nabi Khadir alaihis salam. Cek Kangjeng Nabi Khadir geus cukup maneh geura ka kota ka negeri Baghdad. Jadi asup ka Baghdad geus jadi waliyun min auliyail lah. Ya Allah ya Rabbi, langsung guruna Kangjeng Nabi Khadir alaihissalam. Mentak kamari ge aya nu nyekelan tasbih bae gede jasa. Kukula ditanya, "Aisyah orang mana?" "Orang pondok," cek teh. "Guru sia saha ieu nasbih bae?" "Hidir." "Hidir mana?" "Tukang lauk." Budak padu hidir bae. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi Khadir alaihis salam. Teruslah sakumaha dunina manakib ieu keistimewaan jeung kakaromahan Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Di antarana nyana geus teu dahar 40 poe 40 peuting, terus cicing di hareupeun masjid merasakeun lapar jeung dahaga anu luar biasa. Jol bae aya jelema ngadeukeutan, ditanya, "Anjeun sangaran?" "Abdul Qadir." "Kula keur neangan anjeun." "Ai kitu anjeun ti mana?" "Ti kampung maneh ieu teh katitipan ku emak, titah mere duit ieu." "Nya kitu nya, kumaha kaayaan di ditu?" "Alhamdulillahirabbil alamin." "Tah ieu mah dititipkeun we ka anjeun ieu duit ti emak." "Embung," cek nya, "bawa deui ka ditu ka emak, kula mah teu perlu duit. Geus dahaga jeung lapar dibere duit dititipan ku emak, bikeun deui bae ka emak." Percis kos urang Cilongok. Mun dibere duit ku emak teh, "Mah ulah sakieu atuh, sawah bae jual mah." Jauh amat jeung Syekh Abdul Qadir. Dibere ku emak teh sakitu laparna embung, endahan titah ngajual sawah. Cak mana pan enggeus sawah nu itu dijual ku sia. Atuh kabeh bae mah. Aju urang ka dituna ka mana? Atuh kumaha Allah bae. Eta ngomong kumaha Allah amis amat. Sawah dijualan. Tapi eta lain orang Cilongok asli, eta teh pindahan ti Cisoka. Itulah bersyariat syahadatna. Naik kuari syahadatna syahadat hakikat. Syahadat anu bener-bener katingali zat Allah. Lamun nyaritakeun katingali zat Allah teh teu kaharti ku urang mah. Lantaran zat Allah mah moal bisa katingali ku mata ieu. Tapi ku mata batin mah katingali. Lantaran mata batin mah cekas. Mata batin mah caang, mata ieu mah keterbatasan hanya sakieu urang dedeleuan. Tapi ketika urang boga bebene di Bandung, sanajan keur ngaji kuari kadedeleukeun bae biwirna jeung hunungna di dieu. Eta lah mata batin urang geus deuleuan jam bae aing SMS-an ieu jeung urang Bandung teh. Eta mata batin kadeuleu Bandung, eta keur carita totololan. Kuari rodail rodail piceun bersih sesuai jeung aturan-aturan dina thariqah. Lantaran syariat adalah tathirul badan, thariqat adalah tathirul qalbi, hakikat adalah buah daripada tathirul qalbi. Ketika jelema ieu geus bersih batinna pasti moal hayang rerejengan jeung jelema. Wauh jeung presiden teu hayang. Naon hartina presiden sih ja isuk ge bakal modar. Jeung menteri atuh da naonan babarengan jeung menteri. Jeung gubernur teu hayang. Dibere cenah atuh ku bupati jang naon duit. Sugan atuh ku camat, komo ku camat. Mere ge tilok. Ka batur ka kula mah osok. Ja coba di nu beunghar atuh ja bakal paeh nu beunghar. Ka mana tuh kanu maha baqo kuluman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Singkatna bae moal kaharti jelema nu geus deket ka Allah mah lantaran nya mah cicing bae di jero kamar. Mantak hiji waktu sarua bahasa Siti Robiatul Adawiyah jeung Syekh Abdul Qadir. Siti Robiatul Adawiyah di jero kamar bae teu kaluar-luar, Syekh Abdul Qadir ge kitu di jero kamar bae. Cak babaturan-babaturanana Abdul Qadir kulan keur di jandela keur kieu we Syekh Abdul Qadir teh aya. Yeuh, dunia rame teu nyaho kitu anjeun. Aya HP. Geus make 3G HP na Habib apa tuh bawanya? Geus zaman satelit ku ieu mah Abdul Qadir. Di deuleu tuh di Karangbolong. Tuh tingali tuh sesa tsunami. Tingali di Jakarta. Tingali di berbagai tempat rekreasi. Teu kudu jauh-jauh lah ka Jati bae ge aya nelayan di dinya. Besi hayang nu dempok, nu denok di dinya aya. Habib bae ngadoa zawini denokan zani denokan. Atuh teu kudu jauh-jauh ka nelayan bae Bib. Tah eta teh di bibita ku babatur, "Hai Abdul Qadir, ayo keluar. Yuk urang ulin rekreasi. Modal aya di aing. Hayang dahar di mana, restoran mana? Hayang inum di restoran mana? Hayang happy-happy di night club mana? Hayang di hotel mana? Hayu. Ieu teh ciptaan Allah, hayu urang nikmati." Cek Syekh Abdul Qadir, sia teu nyaho, maningan sia hiu ka aing. Hayu sia milu jeung aing. Di jero kamar teh aya hiji kaindahan nu sia teu nyaho. Di mana mah nya di kamar aya kaindahan? Lamun sia indah teh makhlukna, aing mah di jero kamar jeung kholikna. Ai sia ngajakan ka pantai, ngajakan ka hotel, ngajakan ka night club dan lain sebagainya. Hanya kamu plase tama kos kitu mah. Lalagaan aing mah jeung nu nyieun eta jeung Allah ayana di jero kamar aing ketika aing zikir la ilaha illallah. Terasa innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum, bareng jeung Gusti Allah. Nu nyieun gunung, nyieun langit, anu nyieun dunia babarengan jeung aing. Sia ngan sakadar bareng jeung pantai atau mungkin jeung wanita molek dan cantik. Aing mah jeung nu nyieun pantai, nu nyieun gunung, nu nyieun langit jeung bumi, dunia jadi sorga di aing mah. Mun teu percaya, yuk ka kamar aing. Diajak eta teh budak, coba mana, coba keindahan di kamar. Diasupkeun ka kamar mah nya nu kos kieu indah. Teu kaharti. Nu mantak di pondok pasantren jelema bararetah sup ka pasantren tadina kuru ngan 25 kilo menang 3 bulan jadi sekintal setengah. Kunaon sih hiji delintuh indah cara di pondok mah. Kan bisa jadi indah kitu, masak biasa bae dipasak. Ih bolon beureun. Teu nyahoeun keindahan pondok pesantren nikmat luar biasa. Eta si kiaina kok betah amat sih? Sakadar ti imah ka majlis ka masjid, ti imah ka majlis ka masjid. Kadang-kadang lah embung ieu jeung santri ge hayang di jero imah bae. Kok indah amat? Pasti aya sesuatu anu batur teu nyahoeun di jero kamar teh, ternyata aya pamajikanan. Semua seuri. Ya memeh hakikat pamajikan heula tuh. Nah iyalah ternyata di jero kamar teh aya satu keindahan nu batur teu nyaho. Anakna ge teu nyaho, pamajikanna ge teu nyaho. Babaturanna hanya jeung tasbih doang. Ieu teh merupakan suatu alat. Cek Imam Syarif Siri Sikti mah kulama maot teh ieu tasbih teh hayang di leungeun kula. Lantaran ieu lah nu ngawusulkeun ka kula. Diganti ku ari ku Habib Rozak mah ulah make tasbih cenah. Make naon atuh? Tah nu sok di Tanjung Priuk teh nu cetrek cetrek cetrek. Paranti naon eta? Eta paranti ngitungan karung Haji Pendi. Teu lain tasbih tah kos kitu. Aya maunatan gitu. Ulah diganti Bib, hati-hati. Habib jangan suka pakai yang putih itu yang kotrek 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 itu. Nggak ada itu di kitabnya. Nanti saya jelaskan tasbih ini ada sanadnya, nggak sembarangan. Nggak sembarangan. Montok Habib loba nu ngajualan koka Kalimantan. Barang ditilik-tilik eta mah tangkalangbo. Nah iyalah syahadat luar biasa ketika geus datang bah nikmatna. Neuleuh batur jelema lulumpangan isuk-isuk nu ka kantor, nu ka pasar, anu berbagai cara ka mana seuri bae lantaran keindahan ternyata aya di jero kamar. Hanya ingin menyampaikan wahai umat, hati-hatilah. Anu tahapanana baru syariat, yuk urang laksanakeun syariat. Ketika geus sedang ibadah teh harus berthariqah, carilah guru untuk meningkatkan ibadah kepada Allah. Ketika geus menemukan satu keindahan ladzat, maka simpanlah baik-baik. Sebab nyaritakeun ku kumaha ge sulit ieu mah rasa. Malam yadzuk lam yadri. Orang yang tidak merasakan tidak akan tahu. Yang tahu hanya orang yang merasakan saja. Maka aya hiji metode lain hiji bae, lain qadiriyah bae, lain naqsabandiyah, itu mah dipadukeun qadiriyah wan naqsabandiyah, aya Ghazaliyah, aya Utsmaniyah, kemudian aya Husainiyah, aya Satoriyah dan lain sebagai sebagainya. Ulah-ulah qadiriyah wan naqsabandiyah nu sok kukula dicaritakeun ye zikir hiji zikirna Satoriyah 11 bae. Syekh Maulana Hasanuddin dibawa ku Syekh Syarif Hidayatullah ke Mekah, diasupkeun ka kantong jasna, ditawajuhan di Baitullah dengan zikir 11 kali atau 9 kali ulah napas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 9 kali ulah napas sesuai jeung aturanana. Beres cek Syekh Syarif Hidayatullah, "Hai Hasan, balik ka ditu ka Banten." Naik naon? Hiber sia. Make kumaha tuh? Pan geus dibere zikir 9, hiber. Dilaksanakeun ku Syekh Maulana Hasanuddin 9 kali dengan merem matana tawajuh ka Gusti Allah 9 kali teng hiber ka Banten ti Mekah hiber. Matak geus, ieu mah balik teu kudu marawa mobil. Kabehan peureum. Zikir kabeh. Coba haju dedengkean kieu. Cak babaturan udak edan anyar ber. Ilah zikir. Masya Allah. Maka ketika geus garopea batin urang kuari mah zohir nu dibersihan teh. Ketika urang berthariqah batin sesuai jeung aturan-aturanna latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Satu-satunya latifah ada ketentuan-ketentuan sampai di mana orang tersebut bersuluk. ngabersihan batin. Maka diatur zikir teh, aya zikir hasanah, cukup bae maca sholawat nu ti Kangjeng Nabi, manta salat istighfar 3 kali, la ilaha illallah la syarika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir 10 kali, Allahumma ajirni minan nar anta salam. Terus kitu tasbih 33 atau 11, eta zikir hasanah, maca sholawat biasa. Kedua zikir darojah. Zikir darojah aya dua zikir darojah kitu tabarruk, aya zikir darojah suluk. Zikir darojah suluk ba sulit dimurideunana. Itulah orang-orang tertentu anu suluk mah ti leutik keneh geus bisa boga keanehan-keanehan. Maaf, lain terlalu mengagungkan Gus Dur, sejak kecil Gus Dur itu sudah khorik. Geus eueuh nyana biasana diuk di dieu ku urangnya jeung urang Gus Dur bareng jeung urang kuari aya Habib Salim, Habib Rozak, setengah Gus Dur Habib Rozak. Tah, dan Kiai-kiai Abdul Hamid Pasuruan baheula di urang Kiai Nawawi Tanara ti leutik keneh geus boga keanehan. Ketika umur 7 tahun nyana mimpi, begitu mimpi di dalam mimpi na haus, begitu haus nginum seluruh cai nu aya tetep dahaga, ka sumur dikenyot diinum tetep dahaga, kemudian nyana lumpat ka laut, laut diserot tet beak cai laut masih keneh dahaga dalam mimpi. Hudang hudang gegeraan lumpat ka bapana, bah kula keur peuting ngimpi. Ngimpi naon? Ngimpi di jero ngimpi teh dahaga luar biasa, lumpat ka sumur cai sumur beak tetep dahaga, ka empang cai empang diinum tetep dahaga, seluruh cai diinum, lumpat kula ka laut, di lautnya beak tetep dahaga. Be cak Umar, cak Ki Umar, ceng ulah bebeja ka sasahanya ceng, aceng bakalna ieu menjadi jelema anu hese ngomongkeunana lantaran cai adalah merupakan rahmat ilmu jeung fadl Allah. Ternyata luar biasa di Indonesia ieu kitab Syekh Nawawi hampir di seluruh pesantren, baik pesantren salaf maupun pesantren modern adalah ngaji ke kitab-kitab Syekh Nawawi. Kitu keneh Syekh Asnawi. Etalah orang-orang anu tertentu pilihan Allah. Nah, aya deui zikir darajah tabarruk. Puguh silsilahna bertabarruk nuturkeun zikir sesuai jeung aturanana. Tawadu ka Gusti Allah ieu mah lumayan asal geus masantrenna 15 tahun, 20 tahun mun teu kaburu nyana teh kitu haju nyeunan proposal, mun teu kaburu haju pidato, mun teu kaburu mun jeung cilaba pidato moal dibere tarekat moal. Moal kajian kuku sebab kana duit bae pikiranana. Asal diondang ngariung bae di buledan, mun ngariung di bulan nu ieu mah ulah ah cek nya teh merena leutik. Nu ieu mah ieu tah teu mah tukang pidato mah kajeun teuing kuku mah ge bohong torekatna. Kecuali nu geus bisa eueuh masalah. Sebab naon? Diusahakeun meninggalkeun dunia, ulah resep kana dunia. Boga mah urusan Allah tapi ulah resep. Nu mantak disebut usul datang. Ai datang mah berarti aya berangkat. Ai berangkat mah urang ti dieu ka Bandung, ninggalkeun Tangerang menuju Bandung. Wusul ilallah, meninggalkan dunia menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Baheula sekitar tahun 350-an aya hiji waliun min auliyaillah ngaranna Abdullah Ad-Dagestani. Tenar saat eta. Kapanggih jeung raja, rajana ngaranna Raja Yahya. Maka pakaian kerajaan di luhur kuda. Kabeneran aya penasehat raja, tuan raja kula iyalah nu sok disebut-sebut di mana-mana Kiai Abdullah Ad-Dagestani waliun min auliyaillah. Oh, kula erek sasalaman heula. Mangga sasalaman. Sasalaman biasa bae, oh masalah sasalaman. Ngenalkeun kula raja, alhamdulillah cek Kiai Abdullah teh. Aya naon tuan raja? Sugan besi aya nu rek ditanyakeun, lamun eueuh nu ditanyakeun kula mah rek berangkat deui moal kebel-kebel ngomong jeung raja mah. Oh, aya nu rek ditanyakeun cenah. Naon? Kula make pakaian bagus kieu yeuh cek nya teh kira-kira lamun dipake salat sah apa henteu? Cek Kiai Abdullah seseuria. Teu kudu ditanyakeun atuh kos kitu mah. Pan atuh maneh nu make kok nanyakeun berarti maneh bodoh ka diri maneh. Baju-baju maneh nu make-make maneh tapi nanyakeun sah jeung henteu ka kula tolol ta raja. Sia cak raja nolol-nolol ka aing. Wali mah kos kitu wali mah. Wali mah kos kitu. Atuh maneh nu make baju kerajaan, maneh anu menikmati senyawa henteu jeung awak, kok nanya sah jeung henteu na kakula? Henteu ieu mah pandangan kiai we sah apa henteu? Cek kula mah maneh mah percis anjing. Raja kaget, hah? Percis anjing ieu mah tuan raja mah. Emang kunaon kitu? Anjing teh ya mughlazoh, daharna ge barang daharna bangke bangke bangke. Ketika kiih eta anjing teh ya, ieu sukuna nu tukang diangkat, actionna luar biasa anjing. Ketika ditanya anjing, sia eta kiih, eta suku kunaon diangkat? Oh, cek nya teh lamun teu diangkat awer-aweran kan nejis, percis tuan raja. Tuan raja teh di seluruh awak datang ka bagai pakaianana ieu adalah nejis kabeh sebab duit rakyat kabeh. Nejis teh mun kukula dicekel baju raja diperet ieu teh bakal jadi getih kukula. Ah ieu percis kos anjing. Ayeuna nanyakeun sah tah henteu, tah mah anjing nu kos kitu mah. Cek tuan raja ieu kakarak manggih aing mah kiai model kos kieu. Geus aing mah cenah nuturkeun bae, nuturkeun ka imahna. Teu meunang. Cek Ki Abdullah ulah nuturkeun kula, nu nejis ngahijina jeung nu nejis deui. Anu suci ngahiji jeung nu suci deui. Nu matak datang ka kuari nu nejis ba babarengan jeung nu nejis deui bae. Coba ge amati ku urang sok geura teh. Jelema lamun rada bener saetik ngaku ka kiai, lamun henteu bener ngakuna ka ditu ka jawara. Kitu bae salilana, nejis lantaran di jero hatena. Tah barang datang ka imah Ki Abdullah, dek naon maneh raja? Kula mah hayang diaku murid. Lamun hayang diaku murid tungguan 3 poe. Lamun di dinya 3 poe teu balik jadi murid. 3 poe nyana teu dibere dahar teu dibere nginum. Cak raja bo aing di imah mah hayang nginumna naon ge aya. Ieu mah di imah kiai pelit jasa tak kiai. Kitulah kiai mah ngadidik raja teh. Geus 3 poe kakarak ieu heuh ieu raja beneran berarti. Buka baju. Dibuka baju. Kabeh buka. Atuh kula sataranjang. Oh masalah sataranjang. Jadi gantian dibere baju nu tuan raja nu kiai be jore. Cak raja awak aing teu senyawa ieu. Jeung baju nang di kiai. Piceun najis teh duit rakyat. Piceun dipakean samping ti raja, baju ti raja beres tawajuhan ku Kiai Abdullah cicing di masjid walah robah itikaf selama 40 poe 40 peuting. Jadinya lah dibawakeun ku tuan raja ku santri na ku kiai tek tek dengan cepat 3 bulan 100 hari berarti beda perasaan anak. Oh cek tuan raja oreganan ngeunah-ngeunan jadi kieu hirup mah dibandingkeun jeung jadi pamarentah riweuh jadi pamarentah mah orenganan di demo ku jelema teu eureun-eureun kiai mah jauh nu ngademo ai lain kieu proposal mah eueuh deuk saha nu ngademo atuh ka kiai deuk ngademo naon atuh. Nah ieulah kenikmatan ternyata di dinya ge geus kabayang ku urang hirupna kiai mah kumaha kiai bae, Habib ge hirupna kumaha Habib bae. Nyana mah neuk hees bae ge sabodo teuing, ngaroko bae kadang-kadang teu salat, oh masalah geus. Kumaha nyana bae. Merdeka hirup. Nah ieulah neangan kemerdekaan, hati-hati teangan ilmuna untuk menuju merdeka. Hartina merdeka meninggalkan dunia menuju ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala kadar sentilan-sentilan ti sim kuring jelema-jelema nu deket ka Allah mah memang kos kitu leh. Tipe-tipe da beda-beda nu di pemerintahan seperti wali-wali sanga, kemudian nu di pemerintahan seperti raja-raja termasuk Raja Harun Ar-Rasyid. Mudah-mudahan bae di pemerintahan urang kuari ge ti mimiti presiden datang ka RT sugan bae aya nu diangkat jadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah kikian bae ieu nagara teh ieu. Tapi mun diamati ku kula boro-boro pamarentah kiai ge ulah diangkat jadi wali atuh komo pamarentah mantak sepi tina wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang hanya tabaruk-tabaruk kungkul. Mudah-mudahan dengan kumpulna urang di dieu kabehan ieu diaku umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaga di akhirat dibere syafaat ku Kangjeng Nabi urang, kemudian diaku murid ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul haji, diaku urang teh murid-murid guru-guru urang nu jadi ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Gambaran syahadat adalah syahadat tina muayanah datang ka mukasyafah. Ketika syahadat geus jadi mukasyafah maka lepas tina segala rupa dakwah ka mana bae ge sesuai jeung slogan wali awali sanga. Wali Sanga eta bersloganana berdakwah ka mana bae oge dengan memakai kalimusodo, senjatane kalimusodo. Senjata Wali Sanga adalah kalimah, dua kalimah syahadat. Seakan-akan ka mana ge dibaba ku syahadat, hayang hiber, hayang lumpat, hayang ka mana, hanya sekedar syahadat. Digdoyo tampo aji-aji. Iyalah slogan-slogan wali-wali Sanga. Loba-loba keneh hartina dek dikukubahakeun ge sabodo teuing, dicaci, dimaki, diciduhan, dianiaya awak, datang ka akhlakna, batinna kabeh diomong-omong eueuh masalah. Tempo aji-aji itu penting mah dakwah menuju ilahi, dakwah menuju Allah, dirina didatangkeun heula ka Allah lantaran dek ngajak ka Allah supaya wauh heula jeung Allah. Ulah waka ngajak ka Allah atuh lamun dirina encan wauh jeung Allah. Ulah waka wani ngembangkeun la ilaha illallah lamun encan menemukan sesuatu di dalam batinna. Ulah waka ngembangkeun thariqah lamun encan menemukan lazat di jerona. Ulah waka ngembangkeun padahal la ilaha illallah eta kudu dikembangkeun, tapi kekembangkeun secara khusus mah teu meunang, bakal sasar lamun jelema can wusul ka Allah alias mursyid. Geus anu geus beat cukup jang dirina bae geh dicek heula bener atawa henteu. Nah, lamun urang encan pakelah zikir nu biasa bae, la ilaha illallah, ngariung baca la ilaha illallah. Mun cau ambona gede maca la ilaha illallah loba, mun cau ambona laletik maca la ilaha illallah na saya tik tuh nyawan pan. Eta bae urang mah la ilaha illallah. Minimal setelah salat baca talqinu zikri 3 kali la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Saha jelema nu tungtung ucapan la ilaha illallah asup ka sorga. Mudah-mudahan urang kabehan jaga di akhirat dikasorgakeun ku Gusti Allah bareng ma'a syuhada wassalihin ma'a waliyin min auliya illah. Amin ya rabbal alamin. Etalah ala kadar tisim kuring mulai tisilah jeung sekelumit-sekelumit masalah thariqah. Kemudian setelah simkuring bakal aya Habib Salim, putra daripada Habib Umar almarhum Sohibul Maulid nu tenar anjeunna di Madinah baheula lila. Nah, iyalah sosokna nu bakal mere petuah. Mudah-mudahan dengan hadirna para habaib urang mendapatkan kesejukan, mendapatkan ketentraman dan ketenangan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah sakitu hampura kulanya tina kasalahan jeung kalepatanana. Kemudian minggu hareup mah ngajina libur, insyaallah minggu berikutna setelah kura zarah keliling Wali Sanga urang ke ngaji deui sakumaha biasa. Sakitu bae pihatur ti punten tina nganan ila aqwamit thariq.